Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi kaum dangu mang orang teraskeun dina Ceros Berit Bodas bagian ke-38. Bagian ke-38 ieu nyaeta episode atau napi bagian terakhir. Berarti Berit Bodas tamat. Mangga ulah hilapkan dukunganana ku cara iya. Nah gitu. Hatur nuhun wargi wilujeng ngadangkeun. Wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pang beberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun. Hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Berit Bodas. Ieu dongeng karangan dua tatang ayeuna teh nincak bagian ka-38. Mitra anu mulia, mangga urang teraskeun deui para wargi sadaya dongeng anu mana inon parantos mulih ka jati mulang ka asal dipunut ku nu rahayu dipentak ku nu maha kawasa. Bari para wargi sadaya memang inon paena ge jiga-jigana teu sampurna cenah kitu kumargi ditangi janji nyaeta ku siluman Berit Bodas alata nalika jumenengna anjeunna neang ka beungharan teh muntang tulung ataupun munjung ka Berit Bodas. Gitu cek ujaring ge carios para wargi sadaya deuh lepat pisan ye inonnya. Pamidi emut ku urang mana make kudu munjung ka gunung kudu muja ka sagara. Munjung maka indung para wargi muja ka bapa. Kitu lantaran urang gumelar ka alam dunya perantaran indung jeung bapa. Sok sanaos digelarkeun ka alam dunya teh nu maha kawasa nu kitu para wargi. Tadi ge disebatkeun munjung kudu ka indung nah kumaha teh inon mah. Indung eta nu jadi indung Masya Allah eta indung kalah kaditajong bobokongna dicarekan lak-lak dasar beakar. Nah atuh para mitra eta inon kalakuan kitunya akibatna mandawa ka diri sorangan dorakati indung ceuk paribasana numawi kecap-kecap indung jeung bapa kacida pisan seketna di dieu para wargi sadaya jelas pisan sedengkeun pan sorga aya dampal suku nu jadi indung kitu katerangan nu nyebatkeun mangga urang teraskeun kumaha geltuk batuna kecebur caina sabada inon pupus teh urang teraskeun deui cag nyaritakeun nu keur tahlil nu kakaraprung pisan nyelang nyaritakeun barudak awe lalaki ting alabring bari sabagian hareureuy di jalan di antara sakitu puluh urang barudak aya dua anu marawa obor leumpang ti heula si horeng barudak nu kakara baralik ngaji ti madrasah. Maklum barudak hareureuy teh teu jeung aturan make jeung silih jongklokeun. Sanggeus nepi ka sisi lembur palebah kebon awi pisan. Aya nu ngajega bari nongongan barudak anu keur ting alabring. Disangka ku barudak mah nu ngajanteng teh tatanggana, rek nganir cai atawa rek ngarona sabab katingalina mah mawa sarung dibelitkeun kana beheungna. Pok saurang budak lalaki nu mau obor teh nyarita kanu keur ngajanteng dina jajalan. Ditanginas euy Mang Asir waya kieu geus rek ngarona pokna tapi nu ngajanteng jongjon teu ngareret-reret acan atuh budak nu mawa obor teh nyarita deui kunaon Mang ditanya teh teu ngareret-reret acan teu kadenge atawa hayang disunut bujurna ku obor bari terus leumpang dituturkeun ku baturna kira-kira 5 meter deui ka angangna anu ngajanteng dina jajalaneun ka karangalieuk ana brek kebeng budak anu mawa obor ngagebeg suku ngeleper panon mencrong kanu ngajega kitu deui nu baturna ting palencrong kuak nu mau obor ngakuak nepi ka oborna ngacleng. Juri pokna nyebutkeun juri si horeng nu ngajega teh inon nemongan beheung molongo siga getihan nyerak celakan
panon eueuh kari kongkolak na bungkul atuh barudak kabeh pirat ting jararit samal aya barudak caririk sagala. Jurig tulung jurig cek barudak ting cerewet. Sabagian geus anu nepi ka imahna, sabagian aya keneh ting kalecir. Tapi nu dipikasieun mah tadi geus ngiles ngan ukur nemongan da ari ngaganggu manteu. Bareng harita aya 2 urang lalaki geus rada kolot. Nu saurang manggu jarami sababedan, saurang mawa obor horeng ngarek maraban muning. 2 anak teu ngadengieun barudak ting jararit tulung-tulungan nyebutkeun aya jurig tonggoy we leumpang. Sanggeus deukeut kana kanang muning anu keur mamanggu jarami teh ngarandeg. Atuh nu mau obor ge kabawakeun ngarandeg sarta nanya kanu dihareup. Aya naon Asir? Pokna rada ngaharewos. Itu tingali. Anu janteng-janteng beula wetan. Tuh geuning luak lieu. Nya sahanya palang siang bangsa trek maling muning euy. Emon, kumaha tuh euy? Balik deui kitu ngabejan heula batur sina di Karpung. Cek baturna katela Asir boga timuru. Ka bangsat nu rek maling muning. Tong ngabejan batur bisi lain bangsat hayo ke urang dicarekan ku batur pugu-pugu tatangga urang kene disangka bangsat. Ai maksud lain kumaha tuh? Ai maksud kuring mah we urang sampeurkeun kuduaan keun ku dewek rek ditanya ngan moal digeretak cia. Sileng mata taki we brodog dagar di mana itu ngalieuk matak nyurigakeun bajeg cokorna terus dipahala mah ulah. Naon atuh yuk sok lah lawan lebangna temal Asir ting harewos bari leumpang ting keteyep kira-kira 3 lengkah deui kanu keur ngajanteng reg-areureun samalah jarami nu keur dipapanggul teh diecageun menila launan pisan kojengkang emon ngalengkah deui sedang baturna gigireun nu katelah Asir geus taki-taki nyenyakel bedog di lagar pok emon nanya liri. Kenaon kibaraya cicing we di dieu rek ngarona cek emon gilek teh para mitra nu ditanya ngalieuk ana boreh kebeg emon ngagebeg satakar kebeg atuh kitu deui Asir nu keur sadia nyenyakel bedog teh ngalenyap si horeng katingali nama siga inon tapi matak pikasieun atuh Asir jeung emon leungit di temah wadi di kakolotan manehna tinggaroak harita teh para mitra gilek kedemut Asir labuh ngarumpak jarami atuh emon oge tibebeut sabab ngarumpak Asir para katak inon anu nemongan teh seuri babara katakan siga nu nyeungsirikeun kanu lalabu. Ciri hil disambung ku sora cawe ciciri hilan gigireun nu labu. Korejat emon harita jeung Asir ting korejat deui terus ngareret ka gigir ana breh goak 2 anak ting garoak deui terus ting balecir sabab ningali awewe ti tatara di tataranyang buukna ngariring kiwik semu gimbal irung jeung ceuli eueuh deuna darempes panon nu sabeula buncelik nu sabeula di kongkolakna bungkul harita Asir jeung emon lalumpatan kaburuan imah Nyisarti anu kabeneran di jero masih keneh tarahil. Asir kebat lumpat tarik pisan ari emon mah harita ngareret kana lawang katingali di jero loba jelema kalacat teh unggah atuh nu keur talah lieu teh ting korejat narangtung samalah nu ting bretek lalumpatan ka dapur sabab ningali anu asup bari beungeut ludang ledong ku leutak. Tungtungna para mitra nu keur tahlil sabagian loba ting garoa nu asup ka kamar nu nyarempo di juru tumpuk-tumpuk samalah Mang Udi mah katidihan ku opatan nepi ka padudanana ting dina pesak kuat kapotong ngan anu teu ngejate lintang ti Mang Dinta jeung sejendil manehna nagen satunjang beas teu ngisen pok Mang Dinta nyarita setengah nyarekan kasarerea sedeng nu boga dosa namah tayalian ti emon ngahep-hep di luar. La ilaha illallah aya naon ieu barudak aya naon kalakuan alabatan di barolon rodek hulu katun ting baretep coba eta ngadon patumpuk-tumpuk kitu aya warudang cek Mang Dinta anu nu keur patumpuk-tumpuk carengkat nu nyumput di dapur balarik deui nyampeurkeun ka tengah imah bari ting harega ari Nyisarti jeung Nyi Romlah anakna katut 2 urang awewe nu babantu gawena ngayak-yak ke reuwas campur sieun pok Mang Dinta nanyakeun ka Mang Udi sabab Mang Udi cicingna deukeut lawang pisan. Ki Udi saha nu biung teh kapuk katingalina mah katingalina masih emon kilanceuk ngan duka teuing da aya naon teh temal Mang Udi nyarita teu pati tatag sabab ku reuwas teh ka mana ayeuna losna
ayo sakareretan masih gak asup ka kamar. Emon keluar si lain sia. Mang Dinta nyentak bari ngareret ka kamar. Teu hararese Emon keluar bari pupurungkutan taksiran ari kasieun mah aya. Ku Mang Dinta teh ge karita Emon liuk meuni melenguk kawas bueuk meunang mabuk sabab dipencerong ku Mang Emon ku Mang Dinta. Ari si lain kunaon-naon si Emon mali alabatan ti bolon rode kulu eueuh pisan kasopanan si lain de garata kurutuk bari kumawani asup ka kamar batur aya naon sia. Mang Dinta ngambek eta Emon ngomong teu kebat siga nu berat ngedalkeunana bari ngareret ka Kardi. Nu balik sia ngomong teh kawas lain ditanya ku kolot wae. Aya naon bok caritakeun di udah ku bangsa sia teh. Mang Dinta mureleng. Aduh maaf yang Kardi. Yuk kieu Mang Temi bieu teh nya. Bieu teh kuring teh jeung itu jeung si Asir. Sangkaan mah rek maraban muning anu Mang digirang teh. Kuring jeung Mangul Jarami si Asir nuturkeun paneuri bari mau obor. Nu maksudna mah di mana geus maraban muning tuluy ka dieu deui milu tahlil. Barang geus deukeut kana muning kira-kira 10 rengkah deui. Katingali anu juntang janteng nongongan terus manehna luak lieu matak nyurigakeun atuh. Geus kitu mah kuring badami jeung si Asir. Ceuk kuring teh, Asir kade sileung siap-siap euy tukang dewek. Bari maledog ieu bari badogna lagar. Aku dewek rek tanya tapi moal ieu poho digertak di mana ngaliuk bari nyurigakeun tong make ditanya deui bajeng cokorna anu ulah dipahala. Geus ngomong kitu mah tuluy atuh jelema nu keur nongoan teh ku kuring ditanya laun. Na ari malik lenyap hate kuring ngalenyap satakar kebek si Asir ngagoak kuring ngagoak samalah lalabuh ti ditu terus ting baretak lalumpatan nya asa kakara kuring mah papangi jeung nu kitu dari kata-tama waktu kuring jeung si Asir lalabuh teh gigireun pisan sora awewe cicirihilan anu direti gila jeung sieu ninggalina oge. Emon ditungtungan ngabiri gidig bari pupurungkutan. Ari kitu neuleuh naon si lain teh. Mang Dinta siga teu sabar. Eta katingali ku kuring mah Kang Inon ngan awehna mah duka teuing saha nya sakakara kuring mah manggihan anu rupa kitu temal Emon kakara bisa nerangkeun bari ngareret deui ka Kardi jeung Kanyisa ka Sarti pamajikan Inon. Sanggeus Emon nyaritakeun ningali aya Inon guru tak anakna Kardi nu gede meuni haruha hareho terus ngadeuketan Nyi Romlah indungna. Angar si Ujang mah ari sok lulumpatan mah nih haruha hareho kitu. Tong sok lulumpatan ari balik tas ngaji teh si labuh ceuk Nyi Romlah bari nangkeup anak awak anakna pok anakna nu katelah mamat nyarita atuh da sieun emak batur ge lalumpatan sabab tadi di jalan aya nu ngajanteng di sigan megat jalan barangku si Bono ditanya teh nu ngajanteng teh ngaliuk anu teh rupa aki atuh kabeh ting jarerit malah si Ratih mah ceurik ge jeritan emak bieu kuring nyimpang heula ka imah si Ratih lu diajabkeun ku Cenining tembal mamat anakna Kardi nyaritakeun harita dipegat ku Inon cenah para mitra akina. Atuh Mang Dinta nu tadina rada cangcaya teh kana omongan Enon han jadi percaya oge sabab anakna Kardi nyaritakeun ningali akina megat jajalan. Ku dasar aya caritaan kitu ti Emon jeung ti budak si Jendia jeung Mang Dinta silih reret pok si Jendia nyarita harewosan ka Mang Dinta sabab ngareneng pisan diukna. Emang percaya ka kuring nu sakumaha dicaritakeun ka Mang teh percaya ini mah dewek euy. Tadi geus kieu kumaha tuh nya si Jendia nanya kana pamadegan Mang Dinta. Ai geus kieu mah nya kudu ditarekan euy sangkan ulah marakayangan ngaganggu kawas nu geus-geus tembal Mang Dinta. Pok Nyi Sarti pamajikan Inon nanya ka Mang Dinta. Kumaha tuh Mang? Eta geuning ceuk Emon cenah jeung ceuk incu kuring mah make mangihan bapana budak sagala. Pang narehatkeun manrekahankeun we atuh sangkan ulah kumalayang Mang. Ceuk Nyi Sarti carindakna. Ngarasa waktir ku Sukmana anu jadi salaki kumalayang bari nemongan kasarna mah ngajungjurigan. Ngaso heula ngaso.
Kumaha tumang dinta para wargi sabada dipentan tulung harita kunyi sarti. Insyaallah keun isuk mang reka kuburan anak temal mang dinta. Geus kitu mah prak tahlil deui samalah emon ge milu tahlil harita teh terpi kaberesna. Rengse tahlil tuluy baralik sewang-sewangan bari marawa idangan hiji sewang. Isukna mang dinta jeung si Jendil katut anak pamajikanana Inon almarhum. Arinit ka astana harita mang dinta ngadoa di kuburan Inon. Tutas ngadoa pok mang dinta nyarita bari nyekelan kana tutunggul. Inon, anjeun moga sing tetep tumetep cicing di alam barjah kalawan masing ditarima iman Islamna. Dihampura dosa perdosa anu gede duleutik, nu karasa nu teu karasa ku diri anjeun salilaku melendang di alam pabenangan. Oge ulah rek kumalayang surup sumalindung ulah rek ngaganggu boh kanu jadi kulawarga sorangan boh kanu sejen. Sabab anjeun mah geus sirna geus genah tumaninah di alam kubur. Bisi anjeun aya kabeberat mah atawa aya kapanasaran tina urusan hayang kahayang naon. Tong make ngajirim nemongan cukup merek ilapat ka kulawarga anjeun. Kitu basa-basa namang dinta. Bari curulung ngucurkeun cai tina kendi kana kuburan. Sedang nyisarti masa jeroning mang dinta keur nyarita teh gawena murag-muragkeun cimata. Tingkar celak rag-ragan kana luhureun kuburan. Tekung setengah jam baralik deui sewang-sewangan. Peuting isukna sabada nu tarahlil baralik. Si Jendil kakara unggah pisan ka imah. Harinyi anah pamajikanana keur di dapur ngulub suuk jeung kacang tanah samalah bari ngobrol jeung mawarni mitohana. Harita si Jendil katempo di dapur, koloyong si Jendil ka jero deui. Gek diuk awak dibubuligir sabab hareudang. Torojol mawarni norojol manehna dibubuligir ukur make kutang. Gek diuk nyang hunyar lamar bari ngarongkong wadah seupaheun. Sabara peuting tahlil di si Sarti teh nil? Cek mang mawarni ngareret. Sapeuting dik mah sapeuting deui. 2 peuting deui meureun. Isukan malam kagenepna teu salah mah. Lain kamari mah didenge teh teu didenge aya beja si Emon cenah. Beuteungna non teh mang dinta dipegat ku si Inon cenah nya kitu. Di beuteungna mang dinta. Lain beuteungna di beuteungna maksud teh. Cek mawarni nanyakeun perkara Inon anu ngajung jurigan. Cek si Emon mah nya cenah mah nya basat manehna rek ka Maraban Muning. Samalah incuna ge heuh incuna si Inon. Balik tas ngaji jeung babaturanna dipegat di jalan cenah kitu. Heuh abong kena maot lain karena Gusti Allah jadi ngaganggu we kasararea eta bisa disampurnakeun cenah kitu sangkan ulah nemongan wae eta teh Jendil. Kamar tadi kumang dinta geus ngadoa di kuburanana samalah anak pamajikan si Inon ngamarilu ka astana jeung kuring malah mah cek si Jendil. Ari si Jendil harita tas ngomong kitu guluprak cenah kareung. Kunyi anah pamajikan si Jendil sadadu ngaguluprak di jero goa. Retni anah ngareret kana lawang goa samalah ditinggalian. Cek pikirna bisi beurit asup kana jero gentong. Tapi di goa eueuh beurit eueuh naon samalah baskom nu dipake nuruban gentong ge teu robah. Sabotnya anah nempo kana lawang goa reket kadengi sadasoran mukakeun panto dapur. Barang direret kunyi anah jelegedeg dina lawang aya makhluk matak pikasieun ma sakumaha nu katingali ku Emon jeung barudak nu tas baralik ngaji. Atunya anah ngajerit satarikna bari ngaguru tak lumpat ka jero. Harita teh puguh we ma anah jeung si Jendil ting korejat reuwaseun. Tatanggana nu dareukeut opatan awewe lalaki arunggah kalawan nanyakeun. Barang si Jendil mali breh mah makhluk nu matak pikasieun ngajega barakatak seuri si horeng jurigna Inon nemongan. Atuh para wargi sadaya. Tatanggana si Jendil nu arunggah nyarempod ka juru. Pagulung-gulung jeung mawarni arinyi anah harita nyempod di kamar bari ngadegdeg. Saha si lain dah si Inon teh cek si Jendil ngajega si ganu teu sieun teuring rang sakitu nying hareupan makhluk nu matak pikasieun. Cirihil deui para mitra di luar sadasora awewe cicirihilan nu teu puguh jirimna atuh keur anu nyarempo di juru menipa beh pada ngayak-yak. Inon si lain naon maksudna ngadon datang ke tempat dewek ha? Sedang si lain teh geus pindah alam teu sawujud teu sanyawa jeung dewek. Tapi nah si lain make nemongan make ngaganggu kulawarga dewek.
air unur sia ti dia udah balik ke alam silaing anu geus maranti dewek kamu arek ngagugu ka ilaing sabalikna ilaing ulah rek ngaganggu ka manusia ge ya maksudnya dewek mau ngaganggu ka ilaing pokokna ulah silih ganggu udah sok mundur itu cek si Jendil bari ngusir jurig tapi eta makhluk nu diusir ku si Jendil tibatan mundur kalah ngagerem serenge huntuna nyerenge sareukeun gigug nyamperkeun ka si Jendil sanggeus deukeut nu kira-kira 3 lengkaheun deui makhluk anu nyamperkeun teh siga niup si Jendil curalit belag si Jendil ti beubeut kawas dibantingkeun makhluk babara katakan deui siga nu suka korejat harita si Jendil ngorejat kakarage nangtung jurig niup deui harita teh Paramitra atuh kaluar angin curalit belag si Jendil geus 2 kali ti beubeut ayeuna mah samalah ayeuna mah leuwih tarik batan tadi bobokong nyindakal kana bang barung kamar ngaso heula Paramitra ngaso Paramitra kaum dangu harita waktu si Jendil keur ngaringkuk teh saurang lalaki tatangga si Jendil ngareret kana rancatan tulak pantau gigireunana cek dicokot terus ngadodoho ti tukang beletuk sirah maluk nurek ngarontok si Jendil teh dibanting satakarna da puguh ngaranna ge juri gitu siluman Paramitra sanajan ditaroko doge da moal kerel-kerel atuh malah memalik terus ngagerem si garek ngarekeb kanu ngabanting sirah atuh nu ngabanting sirah ngagoak bari luncat gurutak mang dinta jeung tatanggana tujuhan daratang sabab ngadenge nu ngagoak tarik pisan barang nepi kalawang saurang ge eueuh anu waranieun asup sabab ningali makhluk nu matak pikasieun didinya si Jendil timbul nafsu manehna gentak luncat ka kamar kakara inget yen manehna boga parabot keris kujang pamere akibiranta almarhum sanggeus nyokot parabot pusaka jeleng si Jendil luncat di kamar ka tengah imah setan sia teu beunang disabaran sianya ayo gerakan ya ieu si Jendil kukubuk amarahna ngagidir kirek makhluk siluman beuri teh mangrupakeun inon harita malik ngaberaka taksir harita Paramitra bari niu
siluman niup deui si Jenil da puguh harita si Jenil geus taki-taki kalawan geus nyekel hiji parabot keris pusaka kujang ditiup 2-3 kali teh deungiseun satunyang beas teu paramitra sareng teu ungut kalinuan teu gedag gainginan gerem siluman ngagerem huntu kekerot rasakeun si setan si Jenil ngaluarkeun sora bari kujang ditojokeun ka hareup atuh siluman ngagerung tarik terus kecari jegan ka sisi kagigil sedang si Jenil terus nojokeun ke kujang teh bari leungeun si Jenil ngaleper lila-lila tina sirah siluman nyerebang keluar haseup bodas leungit haseup timbul seuneu ngabebela dina sirah atuh siluman gagarabagan bari sorana ngagerem beletuk kadenge ku sararea sirah siluman ngabeletuk bitu geus kitu males siluman ngiles teu kanyahoan ka mana los leungit wujud siluman kari sora tanpa jirim sadanu ngagoak ka para mitra ting jererit tapi beuki lila beuki les-lesan kadenge siga nu jauh ditunggu ku anjing tatangana si Jenil babau meuni lamat sorana malebu les tinggar waktu nu ting jererit teh teu kadenge hawar-hawar no acan taksiran geus mabur harita teh harita si Jenil ngajemprak taksiran ka karara salungse atuh Mang Dinta jeung tatangana anu genepan ka kara arasup kitu deui nyarempod di juru ting karuniang cengkat teu lila nyi anah pamajikan si Jenil ka kara nyampeurkeun teu kunaon Kang Maman nyi anah nanya bari jajantung mah ratu keneh janten para mitra nyi anah mah tapi pamajikan mah ka si Jenil nyebut teh Maman dan memang bener para mitra sadaya si Jenil teh ngaran sabenerna Maman ngan sok di si Jenil kemarin kayak Jenilan teh gitu bangga urang teraskeun teu tema si Jenil ngahega tuluy ngarongkong bekong di si cain teh tiis leguk diinum bangun hanaang eta di mana torojona si setan teh Jenil Mang Dinta kakara nanyakeun bari neuteub kana beungeut si Jenil anu bareueus ku kesang kateuing ti mana Mamang ari torojona mah teu ningali ngan dieu inung budak keur di dapur ngajerit bari ngaberetek asup ka kamar barang kuring ngareret kalawang nu ka dapur geus nyampak makhluk nu bieu teh tema si Jenil pok ni anah pamajikanana nerangkeun yen manehna nu mimiti ningali kalawan dicaritakeun asalna ngadenge sora nu ngaguluprak di goa terus ngadenge sora panto ngareket ari direret geus nyampak aya makhluk pikasieun ngajega dina lawang sakitu mah bagja si lain kaburu balik Jenil saja mati kitu kabeneran boga parabot ampuh ditinggal jedak tapi wiranta lamun si lain can datang mah teh kumaha nasib pamajikan di lain tah ceuk Mang Dinta ngarasa milu bunga kuaina si Jenil ngabogaan parabot ampuh geus kitu we pitulung ti rumah kawasa Mang kuring lamun teu ditang tayungan ku rumah kawasa mah duka teuing kumaha sanajan kuring boga parabot pamere ti jenatna Aki Wiranta ge saukura dipake cukang lantaran tema si Jenil teu ngarasa reueus ku bogana parabot manehna mah tetep boga kayakinan eueuh deui pangeran nu leuwih kawasa lintang ti Allah subhanahu wa ta'ala moal datang deui kitu Mang nyi anah ngareret ka Mang Dinta moal geus kieu mah sigana moal sok ayeuna mah hayang nginum Mang deui teh kiatu Mang abdi bade nyanak cai heula ka dieu sok bawa yeuh aduh meni hanaang kieu yeuh tas ningali nu tarung kuduna masih Jenil nu ngajak nginum tapi aneh kalau ka Mang geuning nya cek Mang Dinta teu loba catur atuh harita keneh Mang Dinta meni ngalaklek nginum bakat ku hanaang meureun para wargi ngaso heula ngaso
Gas kitu mah para wargi sadaya ngarobro ngaler ngidul nyaritakeun perkara urusan Inon teh. Jeung deui ningali jurig anu tarita sagelut jeung si Jenia. Dah pan bieu katingali ku sararea huluna ngabeletuk bitu terus ngejat sapada harita. Keun geus kitu mah sugan moal marakayangan wae. Nu hartin terus ngancik di alamna. Ngan mang mapeupeujeuh ka sararea boh ka lalaki boh ka awewe kitu deui kanu ngarora kanu geus karolot. Sakumaha laku lampah jeung itikadna si Inon omat ulah rek ditarurutan sing jadi pieun dengan sararea. Tak kitu buktina jadi manusia sarakah teh. Manusia nu hayang hirup senang teu kaladangan ku kesang asli samodel si Inon. Mangge nyaho sotenan si Inon teh. Ieu we ti si Jenia. Sabab manehna nu nyaho kayan si Inon, raja kaya nu tadina upluk-aplak ingon-ingon loba imah weug. Akhirna kapan jadi kitu bana beak raga ruksak nepi ka korban ku amanah sorangan. Korban ku perbuatan sorangan. Nu jadi anak korban jalan-jalan ti manehna keneh. Nu matak omat sing jadi pieun teungeun keur ka diri sararea kasub keur ka diri dewe. Tadi ke Gusti Allah sifat wenang, sifat welas asih, moal ngaganyar moal nyiksa ka umatna. Nu ngaganyar jeung nyiksa lintang ti amal perbuatan urang keneh. Contohna di jero pangbuyan moal nya dibarui lamun manehna teu boga kasalahan atawa teu boga kalakuan jahat mah. Sakitu amanah ti dewe ka sararea khususna. Kanu ngarariung ayeuna di dieu umumna ka kadang warga urang nu deukeut nu jauh. Tapi kitu ge hampura lain dewek guminter. Ngarti aing teu batur. Oge bisi aya nu kasigeung perasaan ku dewek, aya nu kasinir lakuning perlampahan ku caritaan dewek bieu. Sakali di hampura lahir batin euy ku sararea. Pamungkasna mudah-mudahan khususna arwah si Inon jeung anakna masing ditarima iman Islamna. Masing dilegakeun alam kuburna bari dihampura dosa perdosaan anak ku Allah Subhanahu wa taala. Oge kalakuan si Inon nu teu bener, ulah rek ditarurutan. Sokomo nurutan kana kacampelakan mah. Wani nganyerikeun kanu jadi inu. Poma ulah sing bararai teuing, ceuk barudak teh amit-amit cabang bayi. Jeung deui pang-pangna kade, ulah sok muhat-muhit kanu teu puguh. Musyrik ngaranna teh. Sedengkeun jalma nu musyrik teh pan kateranganna ge jelas cenah moal dibukakeun pintu sorga teh pantos sorga teh moal muka ka jalma nu musyrik mah tak kitu ulah nyarikat pokona mah ulah ngadua manah ka nu maha kawasa yu atuh urang baralik geus peuting ge teh jeung pribumi bisi rek ngararaso ongkohan dewek teh teu kuat cangkeng euy bieu keur ditincakan tong ongkrung jadi incu hayo atuh Jenil nyana hayu euy aja ke kuring rek baliknya. Cek Mang Dinta sanggeus panjang lebar. Harita teh cumarita mere papatah truy nguniang nangtung. Mangga Mang, tema si Jenil. Atuh bari manehna ngorejat nangtung cerut Mang Dinta jeung nu sejena tarurun. Tuluy baralik deui ka imahna sewang-sewangan. Reket si Jenil nutupkeun panto malah tuluy ditulakan kurancatan parantina. Teu lila ting boloyong ka jero anak pamajikanana rasup ka kamar. Kitu deui mawarni ngampih ka kamarna bari ngalitikan cempor anu ngait dina tihang kamar. Alhamdulillah para mitra sadaya. Dugi ka dieu jejer carios nu judulna gara-gara beurit bodas. Satanapi beurit bodas teh para wargi. Pamungkasna saur patatang teh anu kagungan hak cipta neda agung cukup lumur jemar sihapunten nu kateda. Bok bili aya kalepatan atau napi kahihilapan oge bili aya kasabitna minuju alit kasebatna mi dewasa kasinir lakuning perlampahan di antawis para mitra sakali dihapunten sanes sacenah patatang ngahaja nyutat atau napi ngagamarkeun lakuning perlampahan para mitra sanes ieu mah tadi ge kasebatna dongeng atau napi karangan nu teu aya patula patalina sareng para mitra. Tah saja beuti kitu cenah atuh para mitra sok sanos kasebat dongeng atanapi karangan manawi sasireun sabeunyereun malah manar aya pulunganeunana aya picontoeunana nu saena mangatampi nu awon mah ulah malih tebihan kalayan sing janten pieunteungeun kitu saur patatang atuh sami Mang Jaya ngaturkeun nuhun para mitra. Mang Jaya ngadongeng 38 dinten teh dina carios nyambung nu judulna nyaeta beurit bodas.
sakali deui ulah kirang-kirangnya ngahapunten dina seueur kalepatanana dina mangdongengkeun ye dongeng seueur kalepatanana neda agung pangampura jembar hapuntenna ti para wargi sadaya. Atuh para wargi sadaya sakali deui dongeng teh ya tadi ya disebatkeun nya kumang jaya sering disebatkeun dongeng teh di hade-hade sangkan saya di alus-alus sangkan payus di reka-reka malarsiga. Tah pasti para mitra dina ieu dongeng teh aya nu kirang nyugemakeunana hapunten sakali deui. Atuh sanes kirang sono sapunyare pegat simpai paturai patepang deui mugi-mugi urang salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah neme kapidangkeun carios berit bodas dina bagian anu terakhir. Hatur nuhun ka palawargi anu parantos setia di channel Sampurasun Dulur. Mudah-mudahan ieu dongeng sing aya manfaat kang urang sadayana. Sing janten peueunteung ngan contoh kang urang sadayana cenah anu saena tinggalkeun anu awonna. Oke ngaturkeun nuhun ka palawargi anu parantos ngadukung ieu channel ku cara subscribe, like, sareng komen. Hatur nuhun pisan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala masihan ka urang kesehatan, dimurahkeun rezeki urang sadayana. Oge diampuni dosa-dosa urang sareng keluarga urang sadaya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge ulah hilap karena judul anu lainnya seperti Anggara sarang Rukmini Nagih Pati dina channel Sampurasun Dulur ieu mangga ditonton oge anu sarios anu enggal insyaallah segera diputar. Hatur nuhun. Wilujeng lalason mangga permios.